Para mitra kaum dangu nusami-sami ngabandungan di acara Wilujeng tepang dangu deui sareng Mang Jaya sapara kanca. Anu mana Mang Jaya bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung juduna hayang beunghar. Ayeuna nincak bagian ka 44 para wargi teu karaosnya tos bagian ka 44. Mangga urang teraskeun kumaha lalakonna salajengna. Anu kauninga anu menon teh sami-sami urang ngabandungan teh parantos dugi ka nalika sepuh-sepuh nuti Cikarang biasa rumping Aki Sanip, Ali Rohman sarang oge diantur para mitra dia anu menesans diantur di papag kusiman sarang kusalia maksad sarang tujuan bade ngalandongan Mbah Jari mangga urang sami-sami hanca wilujeng ngadangukeun. Kayan kitu ambu jari kacida bunga hinana. Hatur nuhun sarasa layana wilujeng rawuh kasepuh nu ti Cikarang. Kuring teh bunga nu taya watos wangena margi nuju bingung sareng sesahabat engal kasumpingan kunu bade nulungan. Nuhun aki, nuhun pisan. Cek ambu jari ngabagiakeun ka Aki Sani. Nu diukna ngarendeng jeung Ali Rohman. Ih nya nuhun sadayana bingah mah aki geugiring bingah. Nanging punteng weh aki teh telat datang sabab teu bisa leumpang gancang. Sakieu ge teh sirikna digugusur ku barudak. Bakat ku hayang teleh anyog. Tapi alhamdulillah bari jeung ripuh ge aki teh tepi ka dieu. Mana nu geringna ieu teh? Aki Sanip melong kanu ngajepat Bah Jari teu usik-usik tapi cacan ari maotna. Ieu aki malih mah namanya tos padang ngariung-riung margi jiga nu panungtungan. Kawas nu dipapageun ku malakal maot atuh sajabi ti kitu di luar seueur ku kupingan ketiga seueur sorak kuda jeung kunyuk mata keung jeung mata sieun nanging ayeuna mah leungit jeung nganan. Ambu Jari ngabejakeun kajadian tadi sangka nengkaharti ku Aki Sani. Ki saya mah tinggalian heula tuh bilih kumaonam puntenna di mah nyanyawanan ki pokona malah melanggan teu damang ki sariang ngaharewo. Ih bener ujang keun bae tapi seutih mah da moal naon-naon ulang ubalan ayunya naku naon aduh ayu teh cingun ke jasa kerang sagaya semuanya wi ayawi ditibus di Allah ulang tanya kahan ku aki mangga aki mangga. Ambu Jari buru-buru marentah ke anaknya sangkanya diakin cai asa kerang sagelas leos saurang kapawon sakalian rek nyokot cai enteh keur nyuguhan ka karada datang tekung silila geus datang deui sor susubuh di basabaki cai asa kerang sagelas ku Aki Sanip ditokot terus dibuka tutupna sarta dijampean sajeroning kitu jalma-jalma nu ngariung ngarasa tenang lantaran asa aya kolot anu bisa dipake gunung panangeuhan hampir kabeh boga sangkaan yen Aki Sanip bener-bener eusian luhur elmu jembar pangabisa sabab ari geus datang Aki Sanip mah siluman nu ngagoda di luar ngadak-ngadak jempe sigana memang kitu nu saenyana siluman teh sieuneun ku Ali Rohman jeung aku Aki Sanip. Mangga yeutan ku cai susuganan aya wiji ti nu maha kawasa. Nu teu jamang sing engal waras deui sakumaha biasana. Cek Aki Sanip. Sabada rengse mapatkeun jampe pamakena eta cai dibikeun ka ambu jari. Anu teu weleh deukeut jeung nu gering gap di tampanan terus diusahakeun supaya kainum. Ku Bah Jari nu harita keur ngalempreh teu usik-usik. Sesah geuning aki dan nu geuningna oge kieu bae ti siang keneh. Ambu Jari ngareret ka Aki Sanip ngarasa bingung dumeh teu bisa nginumkeun ubar kanu gering da Bah Jari sare bae bibirna teu daek muka. Sok atuh cakcakeun kana lamaina teras usapkeun kana taalna engke ge moal burung gigir geura. Da eta mah teu naon-naon nuju kuyang ieu teh. Ambu Jari ngagugu papata Aki Sanip dijalankeun tetela teu nyalahan. Bah Jari lilir malah mah nyeh beunta. Neneh bisa nyarita sukuna kekejet heula. Terus bulang-guling si ganu cangke tungtung na ngorejat hudang ke jiga-jiga nutas gering ripu. Aduh, hanya anggi koro aja garing menjadai deh. Cena terus rara tereret kakek cajun kakak tuku hayang minum. Yo cai mah abah mah ngangale ucing seep. Ambu Jari ngasongkin gelas karena bagi rebah jari. Kalayan terlupa carita leguk-leguk cai ubar ke diinu. Nyaan hana angna beak segelas daya menyesa leng-leng Bah Jari lirin. Pangaruh ubar nu terap kana jiwa musira pangaruh siluman anu ngancik dina dirina. Tungtung na Bah Jari ngagoledag deui kana bantal. Repeureum terus sare meni kerek bangun.
Ulah salem pangunkeun bae, handap sina kuyem. Isani pengabejaan. Atu para mitra kaayaan jadi cenghar deui sapur nu aya di dinya ngarasa bunga. Sabab nu gering kawas-kawas rek maju ka cageur beungeutna teu pias teuing. Pamolahna wajar ti babadung kawas tadi ambu jari atau henpok nyarita. Alhamdulillah geuning aya parobahan. Muga-muga we sing salajengna kasakit teh ulah kanceuh deui. Taina geura mangga ka ruang heula aki. Datang tos hanaang kawan di tos lumaku anu sakit di tabungna. Punten we teu tiasa ngangken da punggung sakieu buktosna. Ambu jari marah main tah tuang ka aki sanit kumbaladna. Lantaran harita anak ambu jari hideung sasadiaan da memang geus saya gitu tetadi kana. Katerusna aki sanit jeung salia katut Ali Rohman da lahar heula bangun kono. Ari Iman mah balik heula ka imahna rek disalin baju. Bari bebeja ka pamajikanana yeung geus beres tugasna. Bangsa aki sanit jeung Ali Rohman ngobrol jeung anu bibinya. Bah jari mati berasare kawas nu nikmat naker. Da meni teu usik-usik ambu jari ngarasa bunga sabab asari gering aya sepuh nu linuhung. Teu matak hariwang teuing jeung deui aya Ali Rohman nu wani dina ngalayanan siluman. Akhirnya aki sanit nanya ka pribumi. Ibu jari di mana? Ari bumi ngajang indah aki teuing nepungan ayeuna. Sabab yang mengingkeng ke bising teak panden aki teh yang buru-buru rengse dina ieu pagawean ngarah lungina ka salea kitu. Mun amulah pari mana bumi mah intan teh? Kalia milunanya. Ari itu aki nu aya tangkal jambu batu tapi dinya bumi na teh nanging sok ada sigampil mah sarios diajakeun ku barudak. Nangga untuk kumahinta ka ditu nanging kuleme ka dah di dieu nya kamang kalia sana kamang intan ge kuleme di dieu. Ambu jari. Rada hariwang bisi aki sanit ngenong di imah inta manehna keueuh. Mangga jantos aki bakal bangok di dieu haya durang ka ditu jauh ujang. Urang nulungan heula Jang Indah. Mana nu bade nganteul aki teh? Aki sanit ngareret ka budak lalaki nu ngajajar sisi kaler. Kumaneh anteur Eman? Ambu jari nitah ka anakna nu panengah. Mangga Bu, jawab Eman bari terusin kieu jung nangtung si ganu hayang indit harita. Geus kitu mah ti lobat catur aki sanit jeung Ali Rohman katut salia. Indit muru imah Mang Inta dianteur ku anakna Bah Jari. Kaayaan di luar ayeuna jadi caang lantaran langit tama bengras. Dipapayas ku pating kerdipna jutaan bentang. Jangkrik teu eureun-eureun disarada siga nu milu bungah ka kulawarga Bah Jari. Nu geus katulungan sabab kalembur waru geus datang dua jalma nu luhur elmuna. Nu dipikasieun ku siluman komo pikeun Ki Mandahong jeung Baladnama. Ku Ali Rohman teh sieunin pisan sabab Ali Rohman kungsi ngadatangan ka nagarana sarta ngabebaskeun Kang Dudu. Dina kaaya nu sakitu hegarna di imah Inta raung kun ceuri. Bakat ku sedih jeung bingung lantaran boga kasusah nyatana nyang hareupan nu gering parna. Gering parna? Kaayaan Inta kaya bedana jeung Bah Jari. Geringna mineng sasar sarta sok ngamuk babadung. Siga nu rek perang numpas musuhna malah mah lamun teu aya nu ngarejengan mah moal burung lumpat. Bari gogorowok hanang tang lawan. Atuh kulawargana kacida sedihna bingung nulungan Inta. Ngan untung nu rek nulungan geus datang kalinya malah mah geus aya hareupeun panto tepas. Mupanghilana tepi teh Eman, anak Bah Jari pok uluk salam bedas naker. Lantaran bisi teu kadenge kunu di jero, da keur rame kunu midangdam jeung sasamat kanu gering. Harita Eman pupuntenan, jep atuh para mitra sadaya. Nu di jero teh jempe nu ceurik oge repeh teu lila aya nu mukakeun panto, lol hiji awewe ngelol pok nanya. Aya naon Jang Eman? Make jeung gula gero ka mangna sagala, apan keur gering ieu teh teu bisa ditanya. Malah kala amuk-amukan rek kabur. Cek eta awewe nu ditanya iwa ti pamajikan Mang Inta. Ieu biaya tamu ti Cikarang haja bade nepangan ka Mang Inta. Ulah kaget tetapi ruas bade nulungan ka Mamang cek Eman. Oh kitu mah ngatu calalih. Diinta bunga ngeun opatan arasup ka imah gukgek dariuk dina sama. Nu araya didinya parindah diukna mere tempat kasemah memeh naon-naon sor aya nu nyuguhan cai. Malah nurek nyokot talaw. Nurek nyokot talawuh nage ku aki sanip dihalangan. Geus we nyai uyah kerah geulis teuing sabab abdi teh geus seubeul di bumi Bah Jari. Geus saben we barang dahar abdi teh. Ayeuna mah sadiakeun caya sakera mun aki rek ngajampe nu geuring susuganan aya widi di nu maha kawasa. Tak kitu ayeuna mah nyai sok hulu-hulu. Ngariung silih reret biinta samar polah ngan untung anakna anu awewe hideung ka dapur. Nyokot cai asa kerang sagelas geus sayagi song dibikeun ka aki sanip.
kalayan teloba catur aki sanip langsung mapatkeun jampe pamake. Hayang buru-buru nulung ka Mang Inta sabab aki sanip geus boga pirasat. Lamun teu buru-buru diubaran Inta bakal aya nu mawa, nyatana ku bangsa siluman dipuntangan ku aki Rawitea. Sajroning kitu Mang Inta gegerungan bari babadung. Teu malire kanu ngariung lantaran Inta sasar pipikiran teu pati waras. Da buktina teu bisa ditanya kalah kasok melotot bari nyarekan. Bi Inta susaheun pisan sabab geus taak ngurus nu gering, melang dina keur eueuh batur bisi lumpat kaluar ti kanyahoan. Nyai pikinumkeun teh cainya sing bae kabeh ngarah leuwih alus maunatna. Muga-muga doa aki dikabul ku nu maha kawasa sing diijabah sapanyeja sang Kanjang Inta waras waluya sakumaha biasanya. Cik aki sanip sabada rengse ngabejang jampe pamakena. Song gelas teh dibikeun ka Bi Inta. Ku Bi Inta ditampanan leungeunna rada ngaleper hatena bunga. Kang Inta, iubar inum heula ulah kamarinaan teuing. Sing inget kana purwadaksina eum, sing inget ka Allah ulah rek kabawa ku sakaba-kaba. Nyao, aing mah nyaba sia. Biar ngaborogo si bae. Kurang ajar sia. Harik mandog sia ulah sia. Ulah ngalangan ka kami dulu. Inta babadig panon bucelik para mitra babadug jasan kobadig babadug. Jika nu kabeureuyan leungeun pakupis nepakan anu deukeut. Cai ubar ampir katepak kuntung Bi Inta rikat mundur. Aki abdi teh teu sangem lah margi nu geringna geuning kitu pikiraneun. Keuna atuh ku aki urang nginumkeun jap ka dieu nyai. Mang aki cai nu dina gelas akhirna mah dibikeun deui ka aki sani. Regot diuyup sapinuhna baham tapi teu diteureuy. Maksudna ge rek dipake ngabura beungeut Mang Inta. Kalayan teu tata pasini deui sabarawat dibura beungeutna purileng panon Inta bunceuli. Leungeun ranggah bari ngaleper tungtungna ngaleketeuy bari ngarahu. Aduh, ampun capek aduh aing aduh. Alah tobat ampun ampun. Bru Inta harita teh namruk kana kebantal. Nagolera jiga nulungse leuleus taya tangan pangawasa lir kapu ka ibunan. Lir kapas kapanasan, kapupur bayu panon ceuleuy beungeut pias amekan meni carang. Jang hari tiup mun-munanana nu gering teh. Transparan cahan sabodosa nu banget pisan hidup ieu mah. Hampir beunang ku nu gelo ieu. Aki sanip nitah Ali Rohman dititah teu loba catanya gancang ngadeukeutan ka nu gering. Terus mun-munan Mang Inta ditiup. Diparancahan sabisa-bisa disusul ku mayat ku maca ayat ke kursi tujuh walikan. Geus kitu kakara eureun. Salanjeungna kumaha aki Ali Rohman nanya bari ngarere. Cicing we dirinya ujang aki rek mere nginum ka nu gering susu ganyan we daekeun ayeuna. Cik aki sanip bari terus ngadeukeutan gelas kana bibir Mang Inta. Regot Inta nginum meni ngaleklek bangun hanaang. Cai sagelas beak kabeh aki sanip bungah. Alhamdulillah mugi-mugi we sing waras deui sakumaha biasana. Jep sarerea jempe welasan pasang panon melong ka beungeut Inta. Nu katara sepa siga mayit ngan ayeuna mah teu dipikasieun ciga tadi. Timbul rasa watir da tubuh Inta teh ripuh pisan geus jiga mayit. Nyai, ieu nu gering bakal teras kuyem ulah deuwas. Mun tibra tepi ka isukeun bae da moal naon-naon. Sina ngaleuleukeun ka cape. Aki moal bisa lila di dieu lantaran rek ka imah bae jadi deui. Pek we tarungguan. Tepi ka isuk omat ulah sarare deui nya. Mun aya nu bisa ngaji mah pangmacakeun Yasin, ngarah teh cageut. Da kitu amanati aki teh. Cik aki sanip ka Bi Inta papatah samemeh ini. Nana aki hatur nuhun kana pitulungna da geuning saparantos kasumpingan aki mah. Nu geuring teh teu motah tuhu, teu motah teuing nuhun aki. Sawang suulna nyai, sawang suulna. Keun ulah gugup sing tumari mah we kana naon-naon nu geus kajadian. Jeung ulah poho ka nu maha kawasa, pek tungguan. Aki rek balik ka imah bajari. Cik aki sanip bari terus nangtung. Memeh ngaleos amitan heula kanu ngariung saterusna mah aki sanip jeung baladna. Marulang ka imah bajari lantaran geus janji ka ambu jari yen rek meuting di dinya salia ngarasa bungah jeung dugina hate lantaran baradna geus katulungan teu matak hariwang teuing. Malah bari leumpang teh ngupat dina hatena bakat ku ngarasa bagja. Ya Allah. Nuhun Gusti geuning laksana tujuan abdi teh bisa nulungan anu keur susah. Lah. Ku jalan ngabejana ka Kisani muga-muga we atuh. Bah jari teh jeung Mang Inta sing cager deui sakumaha biasana. Kitu ceuk gerentesna bari terus leumpang nuturkeun Aki Sanip jeung Ali Rohman.
Rancang na carita aki sanip jeng balad na ges ngarariung di imah Bah Jari. Kabeneran Bah Jari ges nyaring, sarta ges diukalayan tenang. Harita te para mitra. Aka sakit na ngurangan tapi can jag-jag pisan da karasa keneh lungsena. Ngan sakitu ges matak bungah da ayeuna mah Bah Jari ges eling kana sagarupana ingetan jeng pipikiranana ges cageur pisan. Malah basa aki sanip jeng baturna daratang ge Bah Jari milu ngabagiakeun. Hehehe, bagja temen nanya Abah kumaha kadaos nyayeuna. Aki Sanip nanya, bangun panasaran hayang nyaho kana kaayaan Bah Jari. Alhamdulillah Ki, kuring jageur ayeuna teh. Teu aya nu nyeri sarta teu kadaos naon-naon. Mung kari leuleusna we tadi pamajikan jeung anak-anak teh. Teu caca kuring nanti ka kuring cacarita, yeuna anu nulungan teh. Jang Salia jeung Aki Sanip ka Dunjep Ali Rohman, putra Mama Haji Burhan jeuna. Mohon-mohon pisan ka sadayana nu geus gede jasana dina raga mubaran kuring. Tapi kuring teh susah Ki geulah naon atuh. Mulang tarima da atuh da sabab kuring teh teu boga naon-naon ieu teh. Ceuk Bah Jari daria pisan nganuhunkeun ka Aki Sanip jeung ka baturna. Teu kedah ngemutkeun mulang tarima atuh lantaran Aki mah. Tutulung da lain ngahadepkeun pamulang tarima. Teu hayang diburuhan nembo nu gering cageur deui ge mangrupa hiji kabungahan nu taya pabandinganna. Aina mah sing tenang sing bercanten kana diri pribadi jeung sing bercanten ka Allah. Yen manusia leuwih mulia badan siluman, manusia teu meunang elek ku siluman. Sabab manusia boga pakarang nyatana akal jeung iman. Da kitu pamenta aki teh. Janten sakitu we aduh Abah. Aki Sanip ngahehe seuri. Nyarita nyabit-nyabit kana siluman. Atuh sarereating rarenjang greuwas jeung panasaran. Laras Ki, ka hartos ku abdi ge nanging kumaha tuh teh saleresna. Naon nu ngajantenkeun Bah Jari janten kieu teh abdi mah heran ieu teh. Cek si Manu geus aya deui di dinya milu ngariung. Aeh, sumuhun ge kuring ge panasaran laras salaki kuring teh sun. Abun teh nuhun salana laras kuring teh. Dilahu ku siluman wargi. Tadi teh seueur siluman kabuluan jeung cenah ceuk beja mah ceuk ieu ceuk pamajikan kuring teh. Sumuhun laras kitu. Amu Jari ge ngilu nemrong para mitra manehna ngarasa panasaran. Malah sakur nu aya di dinya ge sapikiran. Sabab masing-masing hatena ngarasa heran ku kasakit Bah Jari. Nu teu mata kaharti sarerea curiga ka siluman da teu ngarti kana sabab musababna. Teu gaduh ku aki rek diterangkeun. Malah rek dibolekeurkeun kabeh. Ngarah kaharti ku sarerea. Dina hal ieu aki teh moal ngahalangan atawa moal ngabuni-buni kanyataan. Sabab kudu kahati jeung kanyahoan ku sarerea ngarah jaga teu kajadian model kieu. Memang bener Bah Jari jeung Inta teh diganggu ku siluman. Malah lain ngan semet ngaganggu anjeunna duaan teh. Rek dibawa ka siluman ku gunung kaunya ku siluman ka gunung Parawit kitu teh. Kebeg sarerea ngarenjang. Bah Jari jeung bojona meni colohok kabeh hate aya nu ngarti kana caritaan Aki Sanip. Da asa teu boga hubungan naon-naon jeung siluman gunung Parawit. Malah Salia jeung Ali Rohman kaget can ngarti kana naon sabab musababna. Salia harita nanya para wargi. Nah, makanya nyana ke Gunung Parawit ki naon margina? Salia nanya sabab manehna panasaran. Mangkaning bareto manehna kungsi aya hubungan anu raket jeung siluman Gunung Parawit manehna sieun katuningan. Mun ge naon margina da teh biasa kitu? Bah Jari tumanya. Kieu sok panungan ku sadaya. Siluman nu ngaganggu ka anjeun teh duaan teh lain kalem manehna sorangan, tapi aya nu nuduhan nyatana ku hiji aki-aki nu aya di Gunung Parawit. Ngan teu langsung ku manehna. Kitu sabab ditahan ka hiji jama nu aya padula badali jeung Bah Jari. Sigana mah kajadian di Lembur Galumpit aya hubungan jeung ieu. Jadi aki mah curiga ka si Bahi tangdu manehna nu mawa baruang ka dieu sarta manehna minta tulung ka aki-aki tadi teh aki tu sabab musababna teh. Bah Jari ngahuleng Salia coloho. Tesangka yen anu kitu tebet musuh na kene. Salia leuwih reueuh sabab aya aki-aki nu disebutkeun ti Gunung Parawit geus teg boga sangkaan pasti aki rawi. Anu jadi keung ki sabab emut kana kajantanan nu kaalaman ku abdi. Sigana mah jang ali ge moal ali kana hal eta teh sabab abdi teh aya hubungan jeung siluman Gunung Parawit. Namo aki rawi kitu sabab manehna teh ambakeun pisan ka abdi pedah teu nyumpulan janggi. Akhirna Salia terang-terangan ngabudalkeun ka hariwangna. Sarerea curiga kitu di Ali Rohman.
memang bisnya hong ka Gunung Parabit sarta kungsi tepung jeung aki rawit basa mulang ti nagara siluman. Buah-buah lereski apan kapungkur ge abdi teh kantos ka nagara siluman waya di Gunung Parabit sarta kantos tepang sareng aki-aki anu ngaku ngaran aki rawit kuncen pamunjungan di eta gunung. Kumaha upami lereski tu naon anu kedah dipilampah ku urang ki? Ali Rohman panasaran manehna hayang nyaho kana lalakon usah terus. Kekeranya sudah lusuh deui bujang. Sebab aki teh teu nyaho kana ngadana ngan ukur aya halewosna jeung ilapat. Yen kajadian utungi baka badai jeung inta teh kitu jalan-jalanna. Nyari ujang boga pikiran kadinya mah jigana alus we nu aya kurang sareya bisa dibuktikeun. Nya bener adawan teu pikeun ngabuktikeunana taya salah namun disusul ka Gunung Parawit. Susuganan si Bahi lagi ayah didinya. Kitu cek aki sani. Mungkin gitu atuki orang jadi panasaran je. Nah ikai dia yang terang weh ngaki lawit kaluannya jadi panas ya ku si Bahi. Ayah ngerang yang kalak ya. Tapi ku makin yang kita naik nak dimana ayahnya si Bahi lagi. Bah jari jadi lebih panasaran sakalian hayang nyaho minaan si Bahi. Ya. Hari gagabah nyekuman tu wah ni aku terbising nyalahan. Dan munilikannya kajadian ia majikannya si Bahir mual jauh jeng aki rawit. Lantaran satu tas nangat jalan kun gitu, tentu dia ayah hubungan segen antara si Bahir jeng aki rawit. Taku lantaran gitu, lamun bah jari ayah karepretnya ngan si Bahir. Ulah kagok, hayu orang susul ku serereha ke Gunung Parawit. Aki dia panasaran, hayang nyau sekalian tak gitu. Setuju ki, laraslah mending gitu sakan tenan, pandegreg hari di saranganku sepuh mah. Atuh saja batik itu seger batur, hayu atuh ki. Urang sakandaran ka ditu. Mending kitu ayeuna malah sasarengan ka Gunung Parawit, ceuk salia para mitra sadaya. Harita teh giakna keur manehna ngarasa bungah mun nyarek babarengan teh. Malah nu sejen ge barungaheun kabeh satuju lamun kitu. Nyabdi ge satuju we ki. Mangaturang sareng ayeuna urang bujeng ka ditu ku sadayana. Ceuk Ali Rohman manehna sarua jeung kahayang salia. Kumaha ba mangih anjeun? Kak aki sanip nanya ka Bah Jari. Alhamdulillah, mun anu aya satuju pisan ku mangih mah. Jawab Bah Jari daria pisan manehna leuwih atoh. Tah lamun kitu caranya hayu urang babarengan jeung aki. Sugan aya milik sarerea nu jahat bisa kadewak. Nu cilaka kadulungan nu nyasab bisa dituluhkeun jalan bener. Tapi rami yang hayu lantaran Bah Jari mah siga-siga mau ajak-ajak ku dua poe deui. Aki sanip melong ka Bah Jari. Ulah salembang ge. Pingan kuring sorangan mah jajan nini sukan ge daya lepatna. Ayeuna ge ukur leuleu sungkul sukan we enjing majagjag. Anu jadi halangan teh si Indah kumaha kaayaan manehna teh ayeuna. Jadi miangna ka Gunung Parawit teh kumandung kana kasehatan si Indah we sabab manehna sarua boga kawajiban pingan nyewak si Bahi. Oh, janten kitu nya nyuhun atuh ari kitu caranya mah. Ngan perkara Indah kita teh tiasa nangtoskeun. Dukai rahacageurna ngan anu jelas mah diubaran teh geus ku aki. Sarta moga-moga aya hasilna. Da kasagitna oge teu aya bedana jeung nu kadaos ku Bah Jari. Eta kasagit teh sakadar hieunan manusia nu diganggu ku siluman kitu. Namun siluman geus kabur, insyaallah bakal jagjag sakumaha biasana. Da taya bagian atuh badan makhluk sakma. Ceuk aki sanip ngajelaskeun atuh matak gede harepan, gede hate pikeun sarerea. Ngaso heula, ngaso, ngaso, ngaso. Hasil tina obrolan para wargi cenah rek ngadaguan inta cageur. Mudah-mudahan isuk nama cageur. Samalah harita dibarengan siman dihayang ilu cenah ka Gunung Parawit. Atuh geus kitu mah saterusna sarerea ngobrol ngaler ngidul sagala dicaritakeun. Haneuteun di imah Bah Jari teu matak hariwang siga kamari. Sarerea ngarasa bungah sarta gede harepan sanggeus tepi kana waktuna sarerea sararepi bra pisan kawas nu meunang meujeutkeun. Wanci haneut moyan harita Bah Sarijan aya di lemur Ciburial keur ngadaweung sorangan di tepas. Anak-anakna teu araya di imah pamajikanana keur kacai. Bah Sarijan nahuleng siga nu bingung mikiran hiji pasualan anu kacida mata kagetna. Jeung teu kaharti ku akal teu kahontal ku pikir. Ari nu disababna mimiti poe kamari aki rawit teu aya di imahna. Teu kanyahoan leosna teu beja-beja.
Basa Rijan ngerasa melang bisi kitu kieu atawa bisi aya kacilakaan tumiba ka Aki Rawi. Tapi rek neangan teu puguh lantaran diimah teu aya jalma. Para pangurus lemur keur subung malah lalaki nu jagjag mah ampir tilu parapatna arini. Rek neang pepeneman sarta teh ka Gunung Parawit nu aya harta karun teh malah aruji ge milu rek ngayakinkeun nya henteuna. Atuh sajabat kitu aruji ge hayang beunghar kawas batur susuganan ngajodo aya milik bisa meunangkeun harta pepeneman. Barang keur ngadaweung kitu kurunyung aya nu datang hiji lalaki jangkung badag leumpang gancang semurusuh. Barang geus tepi ka hareupeun imah regkeureun sarta mangut ka Basa Rijan bari uluk salam. Punten Bah, abdi kumaha bantu ngaganggu ka salira? Hayeuh mangga Ujang dah sateh Ujang teh. Asa parantos penak tapi hilap deui abah teh nu ti mana teh nya. Basa Rijan meloong ka semah siga nu hayang sidi. Pok semah teh nyarita deui. Tades Bah, abdi kantos ka dieu sabatara waktos ka pengker. Wasta abdi pun bahil. Aina ngajak ka dieu bade ngadeuhus ka Aki Rawit. Manawi henteu ngaganggu Bah. Oreng si Bahil nu datang manehna ngahaja datang ka imah Basa Rijan. Rek laporan ka Aki Rawit yen tugasna geus dijalankeun kalayan lancar. Oh, kitu mah ngadulingi Ujang sok di dieu yeuh. Mangga Bah hatur nuhun. Kumaha maksud Ujang teh? Bade aya naon ka Aki Rawit teh? Biasa Bah, abdi teh bade nyuhunkeun tulung. Sajaba dikitu waktos si Payun teh wanyana dipiwarang ka dieu. Margi aya perkawis nu kedah direngsekeun nanging kumaha nya Bah ya? Hanya aya tanah pindah ya kira wite asa tiisin dia. Si Bahil ralat keret katina deg-degan siun tu bisa tepung. Oh gitu yang kahartos kuawa oge. Kio sanya namanya. Tadi tegas aya nu datang ka dia duaan saruarek nepungan Aki Rawit. Ya kapisan abah ge miluhannya lu lantaran Aki Rawit leungit. Di kamar ieu teu mulang-mulang sarta miang na teu bebeja. Jeung teu aya nu nangenan jadi nusanya nama abah teh keur bingung mikiran Aki Rawit ieu teh. Kebeng si Bahil ngarenjang. Manehna heuneul ngadenge caritaan kitu. Mangkaning perlu pisan ka Aki Rawit lantaran tugas manehna teu rengse kalayan hade. Ngabaruang si Salia teu hasil atuh mangkamin aya halangan. Nyatana tepung jeung siluman ti Gunung Karuhun teh. Si Bahil ngarasa paura bisi manehna dicopot-copot manten ku siluman. Mangkaning teu boga pakarang pikeun ngalawan ari ayeuna Gunung Panangeuhan beuteuweuh. Kumaha tu Bah? Kamana kinten-kinten Aki teh angkatna teh? Mangkaning abdi priyogi pisan aya badan teu keneu nu kalindang mendingna. Nyawayahna we Ujang kumaha tu abah teh keur bingung. Eta kumaha kawita pangna teh saleungit? Abdi teu ngarti yeuh. Naamana teula terlebih teu? Napasnya terlebih teu? Atawa kumaha abdi teh? Teu penting pisan nya pokona malah hayang tebang sareng Aki Rawit. Ih, Aki Ujang, atuh ari aya amanatna atawa sababna mah abah teh moal bingung atawa susah. Sabab ngarti kana mimitina. Tunggu ieu mah ngiles teu kanyahoan ini teh teu beweja. Rek lapor ka pangurus teu bisa sabab kabeh keur teu aya. Da ari nik ka Gunung Parawit rek nyangan harta karuhun. Harta karun teh harta karun jenis karuhun. Tah kitu nu sanyana mah jam. Basa Rijan ngabejakeun ngeunaan harta karun nu dibejakeun ku Aki Rawit. Yen di Gunung Parawit aya harta karun. Pupu si Bahil meuning ngarenjang. Manehna katari ku eta beja hayang milu neangan susuganan aya milik bisa beunghar dadak-dadakan. Tah geuning aya sababna Bah. Kumaha eta mimitina naon margina aya kajantan kitu? Abdi mah asa nembe nguping ayeuna, yeun aya harta nu kapendem di mana ayeuna? Si Bahil panasaran hayang nyaho nu saenyana. Sarta hayang milu neangan atuh teu asa-asa barabat. Harita Basa Rijan ngabejakeun lalakona. Dumasar kana kajadian di heula Basa Aki Rawit monang sepuh lembur monang para sepuh di lembur harita pikeun mendar ilapat ngeunaan harta. Si Bahil bungaheun manehna meni geus asa habeunghar sabab manehna ngarasa yakin yen bakal hasil meunangkeun eta harta bana. Kudan teh kitu Bah, kabeneran pisan. Keun bae lah. Teu bisa tepung jeung Aki Rawit ge sabab kaupahan ku eta beja. Kuring geus lila boga cita-cita yang beunghar mancan laksana lantaran daya milik. Jeung teh jalan usaha nu alus, da ayeuna aya beja kitu. Sigana ieu jalan teh nu pangadena, pikeun ngahonta cita-cita. Yakin ka yang kuring bakal laksana, hayang beunghar teh tina kanan. Si Bahil para mitra poho kana tata krama manehna ngarasa bunga. Ngadenge beja kitu sabab asaluyu jeung kahayangna. Ngomong ka Basa Rijan,
menikasar nimulkeun rasa heran pikeun anu ngadengena. Basari jan harita nyarita. Ayahnya kumaha jadi ujang si ganu bunga-bunga teh. Tantu kuring bunga apa? Lantaran lamunnya ya beja kitu hartina cita-cita kuring dari hayang pengar bakal laksana. Memata kuring bunga. Asaya jalan pikeun ngahonda cita-cita. Tak kitu ba. Terus balik kumaha maksud ujang jadu. Ayahnya pisan ngajuk juga gunung parawit. Rek milu aub jeung batur nyangan harta karun. Susugana lain milik kuring. Tak kitu ba. Permios ayahnya bermiang. Cek si Bahil bari nangtung memeh turun ti tepas ngajak sasalaman heula ka Basari Jan. Nu masih keneh olohok bengong sabab ngarasa kaduhung geus ngabejakeun masalah eta ka si Bahil. Bisi goreng balukarna tapi da geus kapalang kapaksa ngantep kana rek milu neangan harta sabab moal bisa ngahalangan. Kep anu ngajak sasalaman di tampanan geus kitu mah lewat si Bahil ini ti loba carita deui. Basari Jan harita ukur melong bari ngusapan dada, pipikiran ngadak-ngadak jadi tagiwur teu puguh rasa. Jajantung ratu kawas nutu tunggulan lila-lila ngarasa melang kanu jadi anak bisi aruji pinangih jeung balai. Nah ya naon atuh ieu teh. Naon sababna rarasaan jadi teu pararuguh palang siang bakal aya kajadian nu teu dipiharep. Lantaran beda karasana kana hate. Kudu kumaha aing ayeuna? Nah kudu milu nyusul atawa kumaha aing teh. Cek Basari Jan ngomong sorangan nu saterusna ngahuleng si ganu bingung teu puguh pilampah. Gunung Parawit nu keur jadi bahan carita harita geus tempona beuki gagah bae. Ngajegir siga teu aya tandingna luhur jiga nu nyunu langit. Hayang ngungkulan gunung sejena siga jadi lambang manusa nu kahayangna teu boleh ajol-ajolan beuki luhur. Basa panon poe mimiti ngarayap ka luhur manuk-manuk recet di sarada patema lanjing pada baturna. Cai ibu nina tungtung daun ngagarenang kene. Pating gurilap katojo kupanon poe namahan waas jeung pika betahun. Hawa seger matak jag-jag kana awak. Dina kaayan kitu puluhan jalma lalempang mapai jalan satapak. Nanyak si ganu taya kacape kawantu sumanget nanga gedur kapanasan ku kahayang. Anu taya saatna ngahatean ka jalma-jalma nuboga pikir saraka. Kabita ku halia dunya mana komo aina aya jalan. Menang beja yang di Gunung Parawit aya emas inten jeung berlian. Nupa ngajina lain saeutik puguh sarerea oge kabongroy. Kabita ku harta nu sakitu lobana. Mumatak najan nyorang jalan nanyak henteu aral. Ngajug-jug gunung nuluhur henteu rumahu. Kabeh sumanget kalayan dibarengan ku harepan susuganan aya milih. Bisa mibanda kana eta barang anu sakitu lobana. Batur-batur Gunung Parawit tereka tincak poncolotna. Urang perlu ngasoheula pikeun ngumpulkeun tanaga. Sabab ditonggoh teh kudu digawe. Keur ngagulingkeun batu gede nu ngahalangan harta. Eureun di dieu. Cek Pak RT nu leumpang panghilana. Reg areureun gukgek dariuk dina jukut bari ngahega. Paroman kabeh ge marahmai pinu harepan. Di mana kira-kira batu teh Pak RT? Cek Aruji panasaran. Geus hayang geuragok tepung hayang geura meunang manggihan harta. Kuka teuing da mangge ka karaka dieuna los-los ka dieu. Lamun nu ngabejaan lain aki rawit mah memang teu can tanggu percaya. Sabab kacida anehna. Masalah ieu teh asa teu ka hartiku akal teu ka tepi ku pikir. Tapi mang percaya ka aki rawit nu memang luhur elmuna jeung sipatna nu hade. Geus nurung ka nu butuh nalang ka nu susah ngabelaan anu ripuh. Tah ieuna aya beja kieu langsung dibejakeun ka sararea nu hartina aki rawit teh teu butuhkeun ku harta banda. Da lamun niat sarahkah memberi moal dibeja-beja ka urang. Tak dunage dipaluruh ku sorangan keur kepentingan dirina tak itu jangan ruji. Cek Pak RT nyarita ngabudalkeun eusi hatena para mitra sadaya nu ngarasa bungah pedah boga kolot nu dipikolot nu disangka ku disangka nama aki rawit teh bener-bener sepuh linuhung. Terus Pak RT kitu pisan mah nangkap dige. Cek hiji jajaka nemongkeun pamadeganana. Hatu nu sejen raung sarua pada setuju jeung saha teh. Mung hanya ka waktosna kabujeng saya para